dua di ngus ay sok cokot harus mati ya atau hanet tulalem tong kita dijewer kita lesan ke hanap nah dijewer hulu nah newak nah berarti itu kene hulu nah ya nu geuleuh ningan baterai lemah sok ngus ngus diangkat ku ieu ku aing ngus eta ngus tinggal ikeun atuh ngus ka ka dieukeun karena hulu aing keun sok tuh lah ieu nya tah di dieu sok ngus sok ka dieukeun eta lelena di dieu da lain menang maling. Tuh jadi tilu opat ya teh ring dalapan kok deui kan kade mun anu kaluhur lah di kodok orai yang kaluhur nah jika wing emang lebah lah di bujung nangka awas matil sih itu mata kurang daguan eta nah orai ulang teh didinya apa matilna teh bisa beda eta bodang di peureut. Oh, kumayan 1000 hiji ngejual nak. Tadi teh geus di ieu, kasieun urang teh. Heeh, geus dikorokrak ngene da sakitu pura deet. Gede ieu mah euy. Loba eta teh kade loba eta teh di jero teh deui. Balik deui. Ah, tinggal newa ku Luna. Kerewak. Nah, kitu ning newa ge diga newa. Bener, geus bener kitu. Pasang na sok. Gencet huluna. Huluna gencet asangna berudut. Balik euy. Oh, banyak euy lalenya. Heeh. Mun mah belah girang. Pasti belah girang. Ah, itu mah saat. Moalnya beaknya ka dieu. Tang aya ngaliang tadi dina palupu. Heeh, dina palupu. Ka anu ka belah dieu nya bah ka lobang. Oh, badak eta. Badak ieu mah. Ieu aya keneh moal kodoknya, beak. Heeh. Beak. Iya, ada loba sih biasanya ada 8 teteh. Jalu jalu bikang. Tadi tiga hiji mana? Yes yes yes. Yang di yakin nih. Ah, ada loba lele mentara dua. Anjing. Nah, ngan kena terakhir bogo, ngan gede. Terakhir mah bogo. Tadinya teh tukangan manggut. Nu saya eta. Moal loba upan mah. Kalem loba. Eta didinya tukangan Mang Dede. Teh bone wak lele di darat Mang Dede. Yey. Yey. Tah kitu ini wak lele. Cok kodok deui ya kene. Udah loba kabeh ge didinya we pokona meleleh. Oh, weunya. Hah? Tuh. Ya. Ya, geus beak. Kan terakhir mah bogo urang mah tiheula pul percaya teh 38. Terakhir lele, terakhir bogo. Wah, tanyakeun aing tuh ku palapah kalapa deh terna geus ditiirna. Palapah urang mah kecangkok. Kecangkok. Di kitu tali nanti. Aya 200 siki meureunan. Urang mah di mana daerah eta di Bujong Jengkol 38 jadi lele bari nembak dang teh anjing lele teh gede oh, lele mah iya jadi anakan cicing cicing jadi memetina teh kieu mang le aya cai teh cai teh cai teh leutik cai teh leutik tangga gerepet asup kana liang aya di kodok anjing nah, jadi badang cek aing teh aya di kitu nah uluna loba aing dikorok teh kuaing teh 5 mimitina teh heeh tiir kuaing ngadekeula eta teh kalapa sarua ditiir anjing keneh wae cai tiir deui dijejek kuaing panera teh dikorok teh nah hayu hoy aya cing dikok eta nepikeun ka beak mah sakieu omong teh ka jero terakhir na bogo anjing badag sia aduh cai deui lumayan geus meunang atuh jang sagorengin.